Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Summa ila hadrat ikhwani minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wasyuhada'i wassalihin. Wattabi'in wal ulama'i wal musannifin wa jami'il malaikatil muqarrabin. Khususan Syekh Abdul Qadir Jilani wa khususan mu'alif. Wa khususan mu'assis hadzal ma'had. Wa jami' masyayikhina. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Matlabun utawi iki iku masalah penting fi sholatil jamaati kang tetep ing dalam mertelakeun salat jamaah wa sholatil janazah lan salat janazah. Wa sholatul jamaati utawi salat jamaah wa sholatul janazati lan salat janazah iku kulun utawi saben-saben sabiji min huma saking jamaah jeung janazah. Iku fardu kifayatin fardu kifayah. Wal farqu te perbedaan baina fardil aini wa fardil kifayah iku anal khitab. Setuhune anu diparentah anu dihitoban fi fardil ain iku ya ta'allaku berhubungan ieu hitab bikuli ahadin kalawan saben-saben sawiji bi'aini kalawan datna ahad. Pasolawatil khumsi kaya salat 5 waktu wa fardul kifayati uti fardu kifayah huwa iku alladzi fardu yatawan nawalukang merkoleh atawa ngaliputi ia alladzi ba'don ing sapalih goero muayyanin kal jihad. Sumia den aranan ieu fardu kifayatin ing fardu kifayah mana kifayah teh cukup. Li anna fi'lal ba'di karena setune migawe nasapalih wong iku kafin fi tahsilil maksud hingga menghasilkan anu dimaksud. Wal idani utawi idloro idul fitri wa idul adha wal kusufu ay kusufu syamsi wa kusuful qamari gerhana bulan wal witru ay bi fathil wawi berarti watru wa kasriha witru. Wa qaluhu utawi leuwih kidikna witir iku rakaatun wa aktsaru utawi leuwih akehna witir iku ihda asyrota 11 apane rakaatan fala tasiha opo azyadatu alaiha nya tambahan alaiha ing ngetase ihda asyrota wa adnal kamali utawi panghanapna sampurna nya sampurna anu paling minimal iku salah surakaatin dan winiat iwong bil akhirah kalawan rakaat anu akhir al witro usali sunatan minal witri usali sunatal witri wa waktu te waktuna witir iku sholatul isya'i sholat min sholatil isya'i walau takdiman ila tulu'il fajri asani kullun utasakabeh min hadhi sholawati ay minal idani wal kusufaini wal witri iku sunnanun pirang-pirang kasunatan muakkadatun kang den kukuhkeun limuazobati krana ajegna jeung nabi alaiha ing ngetase kullun min hadhihi sholawati wakila cek sapal ulama sholatul idaini utaya salat id loro iku fardu kifayatin ya annahuma krana satul idaini iku min sya'airil islam saking pirang-pirang syiar islam. Fa'alai maka ingetase li annahuma min sya'airil islam yuqatalu den perangan sopu ahlu baladin ahli daerahnya penduduk daerah taroku hakang ninggal ieu ahlu ing'id nya wa kadzalan iku kaya mangkono anu tilu kullun min hadhihi sholawat ayo misluhuna tegasna iku madani kullun min hadhihi sholawat bil muakkadati ing dalam pirang-pirang sunat muakkad rotibus sholati utawi pirang-pirang rawatib salat anu salat rotib salat ya salat rawatib teh salat anu sabada atawa
teu acan ay al khamsi wahia utawi as-rawatib iku as-sunanu at-tabi'atu lil faraid wahia mangka utawi salat rawatib iku muakkadatun wahia utawi muakkadat iku rakaatani qabla subhi wa rakaatani aw arbaun qabla zuhri wa rakaatani ba'daha sabada duhur wa rakaatani ba'dal maghrib wa rakaatani ba'dal isya wa duha wa aqalluha utai leuwih kidikna duha iku rakaatani wa aksaruha utai leuwih akehna duha iku asya isnata asyrata wa abdullah utai leuwih utaman duha iku samanin wa waktu te waktuna duha iku minir tipa isyamsi ila zawali maring lingsirna panon poe. Bismillahirrahmanirrahim. Beres kamari ngajelaskeun masalah-masalah anu aya patalina sareng Jum'ah, syarat sahna Jum'ah, syarat wajibna Jum'ah, oge masalah khutbah, masalah rukun khutbah, syarat khutbah. Ayeuna bade ngajelaskeun pirang-pirang masalah penting dina masalah salat jamaah nya. Salat jamaah sareng salat janazah nya. Anu mana salat janazah sareng salat jamaah teh dua ibadah anu penting anu hukumna fardu kifayahnya, fardu kifayah. Salatul janazah naon ari hartosna jamaah? Hartosna jamaah teh cek bahasa ma atau ifah golongan jalmi. Sedengkeun makna jamaah cek agama irtibatu sholatil makmum berhubunganna sholat makmum bisolatil imami kana sholatna imam anu paling saeutikna jamaah teh hiji imam hiji makmum disebut jamaah. Anu ku ayana jamaah berarti hasil ganjaran jamaah nyata sholat jamaah ngunggulan karena sholat nyalira 27 derajat. Anu menurut kaul mu'tamad engke hukumna jamaah teh fardu kifayah. Sanaos cek sapalih nama hukum sunat. Bahkan aya sapalih ulama anu nyarios sholat jamaah teh fardu ain mun eta abot nya. Tapi anu kuat mah fardu kifayah. Jadi hubungan sholatna makmum kana sholatna imam. Sehingga ngaran jamaah pasti aya makmum, pasti aya imam. Anu gerak-gerikna makmum teh dina rukuna ngiringan sabada imam. Saur anu ngarang ieu kitab sholatul jamaah, sholat jamaah, wa sholatul janazah jeung sholat janazah. Tadi dia henteu dijelaskeun masalah ngamandianana atanapi mungkusna margi ieu kitab ringkes pisan. Dijelaskan sholat janazah teh babarengan jeung sholat jamaah margi punya kesamaan dalam hukum, yaitu sama-sama fardu kifayah. Sholat jamaah anu 5 waktu jeung sholat janazah nyolatan mayit jalmi nutos maut eta dihukuman fardu kifayah. Apa itu fardu kifayah? Kita mengenal dalam ibadah wajib itu ada wajib ain, ada wajib kifayah. Aya fardu ain, aya fardu kifayah. Apa perbedaannya? Fardu ain sapertos ngalaksanakeun salat 5 waktu. Ya. Fardu ain sapertos salat Jum'ah, puasa Ramadan, sakedap deui. Anu insyaallah mungkin dina bulan Ramadan bade maoskeun kitab Kasbut Tabariz, kitab tentang taraweh nya,
anu ceuk sapalihna mah 8 rakaat ari golongan urang mah Ahlus Sunnah wal Jamaah 20 rakaat. Bahkan mungkin dibahas orang Madinah mah sanes 20 rakaat tapi 30 genep rakaat. Jeung sareng kitab Asyam. Yang mudah-mudahan tiasa live streaming. Termasuk pengajian sanad Ramadan insyaallah ada 7 atau mungkin 8-9 kitab yang akan dibahas. Sangat penting dikaji supados nambahan wawasan pikeun santri, pikeun ustad, pikeun jalmi muslim. Apa perbedaannya? Fardu kifayah contohna sapertos jihad. Fardu kifayah contohna sapertos salat janazah yang sedang kita bahas dan salat jamaah. Apa perbedaannya dengan fardu ain? Rukun Islam anu 5 pan eta mah fardu ain. Perbedaan antara fardu ain jeung fardu kifayah, annal khitoba bi fardu ain, parentah dina fardu ain, kala marentah dina fardu ain mah berhubungan setiap individu satu persatu na jalmi muslim mukallaf model salat 5 waktu eta fardu ain. Karena hukumna sholat 5 waktu bukan pada sebagian orang, tapi pada semua orang. Satu persatunya. Ya, anu tangtu. Lamun jalmi mukalab teh mah aya 2 miliar. Ya berarti eta 2 miliar jalmi wajib ngalaksanakeun sholat fardu. Atawa puasa, atawa bunga haji. Tahnya, dengan bunga haji mah painten ka jalmi anu mampu. Ya. Puasa itu fardu ain. Kenapa disebut fardu ain? Karena wajib ngalaksanakan puasa bukan sebagian orang, tapi semua orang. Bikuli akhirin bi'ainihi, setiap individu jami mukallaf. Beda dengan fardu kifayah. Fardu kifayah mah hiji kawajiban anu tetepna kasapalih jalmi. Misal ketika aya jalmi anu maot di hiji kampung. Di nasa kampung teh aya 100 orang. Nu nyolatan mayit mung 5an, mung 10 orang, mung 20 orang. Nu penting sapalih tina 100. Ya berarti ghairu muayyanin, henteu tangtu. Ya berarti cukup nya. Artina cukup gugur fardu kifayah. Fardu kifayah eta gugur ku ngalaksanakeun sapalihna. Kumaha lamun sadayana nya sae. Atau seperti perang membela agama Islam. Ketika negara Indonesia aya nu nyerang di kafir harbi, kafir musuh sanes kafir dimi, kafir anu bisa berdampingan jeung urang-urang eta mah pan kafir anu bisa berdampingan. Artinya ada hubungan baik dalam warga negara sama-sama Indonesia nya. Kecuali kafir atos harbi merangan ka NKRI. Ta jihad melawan orang kafir harbi anu bade nguasai Indonesia. Berarti fardu. Artinya fardu apa? Fardu kifayah. Namun kapungkur mah Ki Haji Hasyim Asy'ari mengeluarkan naon jihad, wajib jihad ya, misal. Tah hukumna fardu kifayah. Maksudna fardu kifayah teh berarti tidak diwajibkan pada semua orang, tapi sebagian orang. Ya lamun dina salemur aya 100 orang, kali-kali nu ngalakukeunna 5an, 10 orang eta tos cukup ya, atau perang sami. Di ieu kampung nu perang teh misalna mung aya 10 orang, padahal pendudukna aya 50 orang, tah cukup. Matak disebutna oge fardu kifayah, wajib anu bangsa nyukupkeun. Kenapa fardu semacam ini disebut fardu kifayah? Li anna fi'lal ba'di, karena migawena sapalih jalmi nu aya di desa, nu aya di kampung. Model apal Quran eta pan fardu kifayah. Setiap desa, setiap kampung kudu aya. Karena ku ngalakukeun sapalih jalmi cukup dina ngahasilkeun nu dimaksud. Dina ngahasilkeun naon? Jihad. Dina ngahasilkeun naon? Jamaah. Dina hasil naon? Salat janazah. Ku ngalakukeun sapalih cukup. Sehingga lamun aya nu ngalakukeun sapalih, jalmi nu teu ngalakukeunana sapalihna deui henteu dosa. Tapi lamun ayeuna di hiji lemur aya nu maot, kari-kari henteu aya nu ngurus saurang-urang, maka sadaya urang lemur urang desa eta berdosa. Lamun di lemur misalnya henteu aya kiai tolab ilmu teh hukumna nya hukum non nya tolab ilmu anu di atas fardu ain pan eta fardu kifayah.
apal Quran fardu kifayah. Nah, lamun teu aya satupun anu ngalakukeun eta maka sadayana berdosa. Lamun aya sapalih maka anu teu ngalakukeun teu nanaon. Artinya gugur kewajibanana. Tos. Ayeuna bahasan di dia mung sakitu nya. Mung ngajelaskeun salat jamaah, salat jenazah fardu kifayah. Tidak menjelaskan apa itu salat jamaah, syarat sahna jamaah atawa dina salat jenazah kumaha carana. Nyapan painten salat jenazah mah berbeda, henteu aya rukuna, henteu aya sujudna nya. Salian salat jenazah aya rukuna, aya sujudna, komo nya. Dina salat sunat kusuf atau khusuf gerhana matahari bulan eta aya rukuna 2 kali. Rukuna 2 kali. Jadi ada istilah ruku 2 kali di dalam agama Islam, yaitu sholat gerhana bulan atau gerhana matahari. Atau ada sholatnya tidak ada ruku sama sekali, yaitu sholat jenazah. Salian sholat nu 2 eta mah ruku teh kedah sakali. Lamun misalnya 2 kali bari ngahaja berarti batal sholatna namahan kana rukun fi'li, kecuali hilaf mah. Terus salajengna nya masalah naon salat jamaah lebih jauh, salat jenazah lebih jauh, ya bisa kita lihatnya, bisa pemirsa lihat dalam kitab-kitab di atas kitab ini, semacam Fathul Qorib, atanapi Fathul Mu'in, atanapi Riyadul Badi'ah, pemitra mah ayanya, atanapi dina sarahna, sarah Fathul Mu'in, Tuhfatul Mu'tad, atanapi Fathul Wahab, Al-Iqna, sareng anu sanesna. Biasa dina kitab anu dipanjangkeun keteranganana. Salajengna wal idani ari salat Idul Fitri jeung Idul Adha. Wal kusupani, maksudna kusupani teh gerhana bulan, ketika aya gerhana bulan salat sunat kusuf samsi. Ketika aya gerhana matahari sunat kusuf samsi gerhana matahari. Jeung salat witir, witir di dieu teh ceuk bahasana tiasa ngiring kana wajan fa'lun berarti watrun, tiasa fi'lun witrun, al watru al witru. Tapi eta duanana bade witru bade al watru duanana masdar. Tah dina masalah salat witir ceuk sapalih ulama salat witir teh adalah salat anu pangutamana. Ngelehkeun kana faedah padilahna salat rawatib qobliyah jeung ba'diyah, bahkan ngelehkeun kana salat-salat misal salat duha. Jadi salat witir teh salat anu paling utama, sehingga cek keterang aja salat witir teh sanes dina bulan puasa unggul, ngan dina bulan puasa sunat berjamaah nya. Tadina luar puasa ge salat sunat witir sunnah muakkadah, bahkan salah sawe sunat anu paling utama. Sehingga lamun jalmi biasa gugah wengi jam 2 jam 3 saena salat witir teh diakhirkeun supaya eta salat witir jadi salat pangakhirna salat sunat nu dilakukeun dina wengi. Tapi lamun kira-kira jalmi teh kebluk, rata-rata lamun geus sare wengi teh tarahudang wengi kecuali dur subuh atau liwat subuh, maka eta mah sunatna salat witir teh dilakukeun siang keneh, tegasna sateacan kulem. Mata kapungkur oge sahabatnya dina masalah salat witir teh aya anu jam 3 wengi, aya nu sateacan kulem. Nah, nya mun anu sok gugah wengi mah tang tos diakhirkeun sehingga tos eta teh tong aya salat sunat deui. Upami biasa kebluk mah saena sateacan kulem. Ieu nuduhkeun salat witir teh salat anu paling utama. Pangsaeutikna salat witir sarakaat, usolli sunnatal witri nya. Usolli sunnatan raqatal witri. Usolli sunnata raqatil witri nya. Niat abdi salat sunat witir sarakaat nya. Pangloba-lobana 11 rakaat. Ngan rata-rata jalmi komo dina bulan puasa nya lamun taraweh witirna 11 rakaat geus malaku nya, moal pajeng. Anu taraweh oge dibalapkeun kirang-kirang namanya salat witirna nya paling 3. Nah, jadi lamun 11 rakaat saeuna mah salat witir teh 11 rakaat. Lamun tos 11 rakaat hayang witirkeun entong, berarti ibadah bid'ah.
Ngan aya cenah wa adnal kala pala tasyu azyadah al-bait, tidak boleh salat witir lebih di 11, 13, 15. Jadi ada batas maksimalnya. Yang tidak ada batas maksimal itu salat sunat mutlak, usolli salat aya kaidna naon, ta eta mah bade 100 saperos gaduh guru di Banten nya. Menurut sapalih kaot sawengina terakirang ti 150 rakaat, 200 rakaat salat sunat mutlak. Tah salajengna wa adnal kamal salat witir nya naon nu paling wa adnal kamal panghanap-hanapna salat witir anu sampurna nya salat witir sempurna anu minimal nya aya salat witir anu sampurna anu minimalna salah surakaatin 3 rakaat eta mah sedeng 3 rakaat mah, sehingga lamun 3 rakaat eta si musolli niat kana rakaat akhirna niat salat witir. Berarti kieu lamun salat witirna 3 rakaat ta 2 rakaat pertama aweh salam teras usolli deui sarakaat terakhir. Nah nu 2 rakaat pertama niatna kieu usolli sunatan rakaatai usolli sunatan minal witri usolli sunatan rakaataini minal witri. Salat abdi 2 rakaat ieu sapalih sawareh tina witir. Nya tah rakaat anu terakhirna neme niat witir, niat abdi salat witir. Tah salat witir. Jadi rakaat anu kadua anu pertama mah sanes niat salat witir tapi niat sapalih witir. Usolli sunatan minal witri, niat abdi salat 2 rakaat sawareh sebagian dari witir. Ta upami salat rakaat terakhir niatna usolli sunatal witri, usolli sunatan rakaatal witri, niat abdi salat nya sarakaat witir. Eta memang anu terakhirna nu ngajadikeun ganjilna berarti. Eta batas minimal anu sampurna 3 rakaat. Ari waktuna witir ilaha tina salat isya. Jadi sanes tina waktu isya sanes timimiti tos salat isya. Cenapan imah salat isyana dijamak takdimkeun. Berarti lamun urang nuju perjalanan jamak takdim. Salat isya ditarik kana salat maghrib. Nya teu naon. Beres salat isya sanajan eta salat isya dina waktu maghrib da jamak takdim. Nya tidak apa-apa salat witir. Karena dina masalah pelaksananya bukan setelah waktu isya. Kalau setelah waktu isya tapi belum sholat isya tidak sah witirnya. Kaidnya itu setelah sholat isya, meskipun sholat isyanya ditarik pada waktu maghrib tegesna jamak takdim. Nah jamak takdim. Sok aya kadang keneh nya jalmi anu disangkana menang jamak takdim maghrib ditarik kana asar. Atanapi jamak takhir maghrib ditarik kana asar ditarik kana maghrib. Tidak boleh. Yang boleh dijamak itu entah jamak takdim atau jamak takhir, maghrib dan isya, asar dan duhur. Selain itu tidak boleh. Isya sama subuh tidak boleh. Asar sama maghrib, mau takdim, mau takhir tidak diperbolehkan. Tidak sah. Sampai kapan? Sampai keluar fajar kedua. Fajar ada 2, aya fajar kadim mah fajar anu memanjang, terus langitna gelap deui. Fajar sodik mah fajar caangna menyebar, henteu leungit deui. Nyata ciri waktu subuh. Jadi maksud fajar kedua sampai waktu subuh. Mau jam 2, mau jam 3, mau jam 4. Maka kembali lagi ke tadi, orang yang kuat fisiknya, artinya kalau bangunnya kalau malam pasti biasanya bangun jam 3 jam 4, sebaiknya witirnya diakhirkan. Sehingga sholat witir itu jadi sholat terakhir yang dilakukan oleh musolli. Kalau tidak kuat, biasanya kalau sudah tidur, nggak bangun lagi. Nah, sebaiknya sholat witir, takut ketinggalan, berarti sebelum tidur. Sebelum tidur. Nah, terus anu tilu eta, sholat id, sholat idul adha, sholat id, sholat kusuf, sholat witir. Tah eta nutilu eta dihukuman sunanun muakkadatun. Maksudnya sunat apa? Ibadah yang kalau dikerjakan dapat pahala besar, kalau tidak dikerjakan tidak apa-apa. Tapi sayang, sholat sunat itu adalah ibadah sunat yang paling unggul. Kalau ditanya ibadah sunat yang paling unggul itu ibadah apa? Ya sholat sunat. Karena sholat sunat terutama rawatib,
Sholat qobliyah dan ba'diyah bisa namalan karena sholat fardu anu mungkin ke sholat fardu nah henteu husu ngalamun, anu mungkin aya kesalahan yang tidak terasa, ya sholat sunat bisa namalan. Ya, bisa Anda lihat dalam kitab I'anatul Thalibin, bisa Anda lihat dalam kitab Nasha'ihud Diniyah, di sana dijelaskan apa tujuan sholat sunat terutama qobliyah dan ba'diyah. Ya, bisa namalan kana naon bae. Bahkan lamun ayeuna jalmi ngalakukeun sholat sunat sabaraha rakaat supaya bisa ngabandingan kana 1 rakaat fardu. Ya, kadang sebagian orang karena sholat fardu mate semangat supaya sholatna teh aya sholat sunat khusyuk. Nya kedah nama sebelum khusyuk sholat sunat harus khusyuk dulu sholat fardu. Karena sholat fardu itu bagaikan modal. Dina dagang mah sholat sunat bagaikan laba. Coba kalau kita dagang, masa hanya ingin kembali modal, apalagi modalnya hangus. Modal hangusnya gimana? Dalam sholat fardunya tidak betul syarat rukunnya. Rukunya tidak tumakninah, i'tidalnya tidak tumakninah. Berarti kalau itunya tidak benar sama dengan kalau dagang modalnya hangus. Ya, sebaiknya fardunya semangat harus lebih baik lagi. Jangan ada sunat-sunat yang dibuang. Ya, dalam i'tidal baca wiridannya, dalam ruku baca minimal 3 atau 12 balikan. Eta sunat muakkad. Muakkad, artinya muakkad deh sunatnya kuat. Kenapa? Maksudnya sunat muakkad itu kumaha? Limuadzobati karena Kangjeng Rasul ajeg istiqomah selalu setiap tahunna melaksanakan sholat Id, Idul Fitri, Idul Adha. Tidak pernah ketinggalan Kangjeng Rasul melaksanakan kusuk dan husuk kalau terjadi gerhana. Tidak pernah ketinggalan sholat witir. Maka yang dimaksud sunat muakkad itu apa? Ibadah sunat yang oleh Rasul tidak pernah ditinggal. Beda dengan ghairu muakkad. Ghairu muakkad mah berarti sapertos qobliyah maghrib. Ya, qobliyah maghrib itu bukan muakkad. Kenapa disebut bukan muakkad? Karena Rasul kadang melaksanakan sholat qobliyah maghrib, kadang tidak melaksanakan. Bahkan menurut sebagian ulama, sholat id itu hukumnya fardu kifayah. Ya. Bukan sunat. Berarti sholat id sama dengan sholat jamaah. Sholat jenazah kalau tidak dilakukan oleh semua orang, berdosa semuanya. Tapi kalau yang melakukannya sebagian, maka yang tidak melakukan tidak berdosa. Sama sholat fardu kifayah. Kenapa? Karena sholat id itu sebagian dari syiar Islam. Ya, tanggung jawabnya orang muslim, orang mukmin mensyiarkan, memasyhurkan, menyebarkan agama Islam dan ajaran-ajarannya. Di antara syiar Islam, di antara ciri Islam, ayat Jum'ah. Atau naon dia? Sholat Idul Fitri, Idul Adha. Karena sholat Idul Fitri, Idul Adha termasuk sebagian dari syiar Islam, maka menurut sebagian ulama, kampung atau daerah yang tidak melaksanakan sholat id adha, terutama Idul Adha, ada keterangannya dalam Al-Quran, fasholli lirabbika wanhar, maka wajib diperangi oleh pemerintah. Wajib diperangi karena meninggalkan kewajiban. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.